Kade tong hilap utamikeun pencet tombol like, subscribe, sareng aktifkan lonceng name terang video terbaru dari kami, oke? Aya Kang Jajat euy, keur naon euy, samperkeun ah. Keur naon Kang Jajat? Ngadaweung wae, godin teu. Keur kieu we, ninggalin HP ya, keur ningali jadwal buka jam sabaraha. Oh, halus ari kitu mah. Kaden ningali HP teh ningali nu aneh-aneh. Ah, da moal atuh. Da aing teh kuat godaan, kuat iman. Da aing teh lain jelema kitu. Oh, halus atuh ari kitu mah. Kudu kitu keur puasa halus. Kudu tahan hawa nafsu. Ulah kagoda ku setan. Ah, maneh mah rumah teh siga ka budak leutik wae. Dieu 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 klip. Oh, heueuh atuh, orang baturan, urang edek nyarita. Rek nyarita naon maneh Kang? Urang edek nyarita euy. Tadi urang edek batal euy, obat teuing sare. Bisa kitu? Oh, tadi urang sare nya. Tadi teh urang teh loba teuing sare. Nah, tuh molor wae sia teh. Samar kurang teh adan magrib. Peda we tadi ge di kamar teh parle. Soreng teh lampuna ku si emak di pareuman. Urang hampir rek minum tadi. Heuh, maneh mah loba teuing sare atuh, Cong. Tah engke mah tong loba teuing sare geura, Cong. Diieukeun da diaktivitaskeun. Sare wae. Naon ke lompatan ke jalankeun aktivitas naon wae atuh loba meureun. Mantuan-mantuan emak tuh ngarit-ngarit naon ke. Kalau suluh, suluh. Men teh sare wae. Kudu aya gawena dan puasa. Oh, heueuh atuh ari kitu mah. Kedenya urang moal loba teuing sare. Urang edek ngajalankeun aktivitas bieu anu ku akang diomongkeun, anu diomongkeun ku akang bieu. Oh, atuh alus aya kitu mah. Oh, heueuh atuh ah. Keur puasa mah ulah loba teuing sare, lobakeun mah nginum naon ke. Oh, heueuh atuh ah, urang edek balik bantuan emak jam sabaraha ayeuna. Balik heula nya Kang, emak edek nyieun kolak. Oh, atuh alus ya gitu mah juga tuh. Bantuan emak menang pahala ongkoh bantuan emak. Oh, atuh urang edek balik Kang. Eh, di kamana, Cong? Balik atuh, kan urang edek bantuan si emak. Moal nungguan kitu? Nungguan naon? Nungguan diusir. Eh, banyak aya sih nungguan naon. Balik ah. Eh, ngajalankeun aktivitas. Naik ngajalankeun aktivitas. Ah, Anu ku akang anu nu akang ku akang edek ngajalankeun. Anu bieu di Nunggu. Si Tata jeung si Mama tamat. Tong hilap cek video abdi anu sanesna. See you next time.